anu mana urang sadayana ayeuna bade mayuna bulan Ramadan, anu mana di bulan Ramadan teh salah sawios kaunggulanana terdapat Lailatul Qadar, di mana Allah menjelaskan dina Al-Qur'anna inna anzalnahu fi lailatil qadri wa ma adraka ma lailatul qadri khairum min alfi syahr, tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amr salamun hatta matla'il fajr. Salah sawios anu janten tanda bahwa para wali Allah lakum hebat ketimbang Lailatul Qadar. Jadi ayat kesamaan dina penjelasan ayat tadi berkaitan ayat ngajelaskeun gagahna Lailatul Qadar, di mana Allah ngajelaskeun dina malam Lailatul Qadar tanazzalul Lailatul Qadar teh. Dina surat Fusilat tentang para wali Allah. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaa'ikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Wa lakum fiha wa tempat di mana tatanazzalul malaa'ikah. Malaikat, para malaikat teliren lungsur. Hiji, tatkala Allah ngajelaskeun Lailatul Qadar. Kedua, tatkala Allah ngajelaskeun tentang para wali Allah. Dibaca ku para ulama, ari Lailatul Qadar makan kejadian teh sataun sakali. Warijung lailah, ari lailah mah dina waktu wengi sanesian. Lain harul qadar bahasa nake lain lainlah hartas nasi lainlah teh wongi teh sia satahun sakali. Jadi wongian Lailatul Qadar malaikat tuliren terasa lungsur kita oge para malaikat tuliren lungsur ke para wali Allah. Ari Lailatul Qadar namanya satahun sakali, ari para wali Allah mah di mana bae ayana iraha bae ayana. Teriren para malaikat turun silih berganti. Bade di masa hidupna di alam dunia ataupun sabada pindahna ke alam kubur. Teriren. Naon dalilna? Tadi terasan ayat tina Fusilat ayat 30, 31 hijina. Kumaha? Nahnu auliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Penjelasan ti malaikatna langsung bahwa para malaikat Allah teras silih berganti madongkapan para wali Allah fil hayati dunia wa fil akhirah, badedina kehidupan dunia badedina kehidupan akhirat gitu kan. Alam kubur itu termasuk awal kehidupan akhirat, jembatan kena kehidupan akhirat. Sing sahabai jalma nuhoyong enging gagahna fadilah Lailatul Qadar selain di bulan Ramadan. Oke, di waktu siang iraha bae gampang. Aya cara anak kumaha calik sareng para wali Allah. Tatkala urang calik sareng para wali Allah, urang bakal ngengingkeun khasiat jalmi anu ngengingkeun Lailatul Qadar. Di antara gagahna jalmi anu ngengingkeun Lailatul Qadar, dina hadis nu diutarakeun ku pun guru berkenaan tentang Lailatul Qadar, di mana ia hadis-hadis qudsi. Allah Subhanahu wa taala ngajelaskeun ka sadaya hambana marhaban bi ahli siyam wal qiyam. Unadikum minal arsy innakum suntum faqabiltu siyamakum wa innakum kuntum faqabiltu qiyamakum. Wa man adraka lailatul qadar fa ka'annama adrakani wa man adrakani mata syahida. Marhaban bi ahli siyam wal qiyam. Allah Subhanahu wa taala nyambut marhaban. Selamat datang ahli siyam wal qiyam, hamba-hamba kami
anu paruasa. Hamba-hamba kami anu ngalaksanakeun salat tarawih, salat witir. Una dikum minal ars, ku kami dipanggil aranjeun kabeh ti ars. Innakum sumtum, aranjeun kabeh parantos puasa. Pakobil tuh siapa ku kami diterima puasana. Ayunakum kumtum aranjeun kabeh parantos ngalaksanakeun tarawih jeung witir jeung witir. Pakobil tuh giam aku ku kami diterima tarawih jeung witir. Waman adraka lailatul qadar sing saya jalma anu nginginkeun lailatul qadar faka'anna ma adrakani. Seakan-akan eta jalmi teh jalma teh nginginkeun kami. Waman adrakani sing saya jalma anu nginginkeun kami mata syahidan pasti eta jalma mawatina kaayaan syahid. Ieu tatkala nginginkeun lailatul qadar. Ninggalkana kiasan sisi eta nya. Maka sing saya jalmi anu nginginkeun para wali Allah. Caket sarang para wali Allah betul-betul ayana dicaketkan ke para wali ina. Dianggap ke para wali Allah maka seakan-akan nu dikenginkan ku eta jalmi teh lain saukur wali ina. Tapi sarang Allah na. Allah wali ina, pangeran wali ina. Tatkala urang nginginkan Allah maka syahida jaminana mahot dina kaayaan syahid. Tapi gagahna tatkala jalmi kumpul sareng para wali Allah. Seakan-akan urang teh nginginkeun Lailatul Qadar. Tatkala kumpul sareng para walina, bade para walina di masa hidupna di alam dunia ataupun sabada ngalih ka alam kuburna. Atau moga-moga nya ziarah urang teh anu setiap sasihna ieu rutinitas urang. Malam Sabtu kaopat urang ziarah ka para wali Allah. Bari jeung ieu para wali Allah teh lain saukur berdasarkan keyakinan urang bahwa anu diziarahan ku urang teh wali, tapi berdasarkan pengakuan para ulama para wali di zamana oge sabadana. Atuh moga-moga ayeuna ziarah urang sing ngajantenkeun ziarah anu makbulah. Ziarah anu ditampi ku Allah anu ngalahirkeun hasiat nu tadi teh. Sakumaha Allah mampalinkeun anugerah ka jalmi anu ngeingkeun Lailatul Qadar, moga-moga sing dipampalinkeun ka urang sadayana anu ziarah ka para wali Allah. Atuh khususna ayeuna moga-moga urang teh bade mayunan bulan Ramadan. Aya beda aya dua tipe jalmi lebet ka bulan Ramadan teh hiji dina kaayaan kotor di awal keneh. Sajan lebet Ramadan teh dina kaayaan kotor. Dibersihanna teh engke di mana lebet bulan Ramadan. Ngan aya jalmi tipe nu kadua teh. Dek mayunan Ramadan teh lain dek ngahaja we, dek ngahaja naon bersihkeun diri bari jeung dina kaayaan kotor sabadana lain. Mayunan bulan nu mulia teh sada acana tos ngabersihkeun diri pribadi. Ti sada acana kene sada acana bae bulan Ramadan tos mulai dibersihkeun dirina. Ti mulai ayeuna kene dibiasakeun ngalakonan kataatan gitu kan, dilatih tina sisi salatna tos mulai dilatih. Tina sisi ayeuna salat-salat sunahna dilatih. Tina sisi Al-Qur'an atas mulai dilatih sata acan lebat bulan Ramadan. Tina sisi ayuna istighfar atas ras dilatih. Gitu kan. Ia tipu jalmi anu kadua. Anu mana bahaya? Aya bahayana. Di mana orang termasuk karena kategori jalmi anu akan baik. Oke. Okay. Gitu kan. Ngabersihkan diri makin di bulan Ramadan. Ken baik dah ayah nama acan lebat bulan Ramadan. Tak anu dibikasian teh kumaha. Lebat bulan Ramadan kusabab can kegaduhan kebiasaan taat. Anu mana kebiasaan teh maksiat. Anu ditakutkeun lebat ka Ramadan da kusabab biasana maksiat kitu we lebat ka Ramadan teh. Anu terjadi sesuai kebiasaan. Dadingan leres eta anu terjadi. Nya penjelasan dina hadis junjunan, junjunan ngadongkeun dina hadisna, idza jaa Ramadan futihat abwaabul jannah.
di mana dongka bulan Ramadan dibuka sakapeh pintu surga obulikot abuah bundar oke dikunci sakapeh pintu neraka wasufidati sayatin oke sakapeh setan dibelenggu sakapeh setan jadi belenggu di bulan Ramadan tapi tinggal di kuburan masih kena ayat dan masih hati bulan Ramadan itu kan berdasarkan pengalaman orang wah Ramadan satu acana ayat terjadi maksiat ayat malah melempar tur orang tapi penyebabnya sah kan setan nama di belenggu setan nama itu ayat di belenggu oh ningat dapat bulan Ramadan ya setan nama pensiun heula gitu kan istirahat ngan urang mah jadi saya setan. Naon sababna? Geus terlatih cek setan kieu cigah lamun main tinju. Main tinju di luar ring mah petinju teh dilatih ku pelatih naon. Ngan di mana geus abus karing eta petinju nah pelatihna lebet teh. Cek setan teh kitu keun bae geus dilatih ku kami. 11 bulan harus dilatih ku kami abis Ramadan setan nanti belum kajen teh indah kami pelatih gitu kan mana nggak sakti dia ternyata kebiasaan teh ya tak kurang sok diajarkan latihan riyadhah satu aja lebat bulan Ramadan dimulai Rajab urang teh persiapan geus Rajab Syaban urang teh persiapan Rajab terus mulai dianjurkan puasa Syaban dianjurkan puasa supaya terbiasa tadi latihan. Lebat bulan Ramadan teh mal beurat, mal sababna tos terbiasa puasa satu acara. Hajeung kitu deui salat-salat sunnah wajib jeung sanesna istighfar kitu oge okay, gitu kan. Urang mayunan bulan Ramadan anu kedah nyeurkeun Al-Qur'an istighfar tah dimulai ayeuna keneh. Biasa keun nuntut urang didik biasakeun diri urang maca Al-Qur'an mulai ayeuna coba agendakeun ku urang. Urang minimal sadinten sabaraha ayat atau 30 ayat teu tiasa 100 mah. Atau minimal 50 ayat. Naon sababna aya hadisna ti jungjungan ieu mah. Man qara'a sing saya jelma anu maca khomsina ayat. 50 ayat unggal dintena lam yuktab minal ghafilin. Dauhan jungjunan eta jami moal ditulis sebagai jami anu lalai dina dinten eta. Urang tiasa maca Al-Qur'an sadinten 50 ayat teh. Status urang dina dinten eta teh di sisi Allah sebagai jami anu dikir ka Allah. Salami 24 jam tehnya sanaos diangge sisana ku istirahat gitu kan. Di mana geus maca 50 ayat mah sadinten eta teh 24 jam teh. Ditulis sebagai jalmi anu dikir ka Allah teralai ti Allah minimal sabaraha 50 tahun anu kengeng peribaras penelusuran tina hadis aya nu 100 ayat aya nu 50 ayat paling mentok teh 50 teh aya nu 30 20 teh minimal atuh 50 ayat biasa keur ku urang Yasin sabaraha Yasin teh tuh kumaha sih geus geus katutupan. Kita kan mulai biasakeun maca Al-Qur'an. Itu kan Yasin-Yasin atuh urang teh nya. Komodi lamun dobel jeung naon? Jeung waqiah. Nah, oh atuh eta mah tinggal beuki deui eta mah dobel jeung waqiah. Yasin luar biasa aya padilahna. Maca Yasin di waktu pagi dijamin ku Pangeran nepi ka peuting. Dijamin sagala-galana ku Pangeran. Dijamin rezekina, dijamin keselamatan anak, ketenangan anak, maca Yasin di pagi. Itu kan dijamin ugi ka umi. Maca Yasin ti umi dijamin ugi ka pagi. Tah ku Pangeran. Tak rata-rata maca Yasin mah 2 kali. Umi sareng pagi. Waqiah komo deui dijamin waqiah. Moal kokoro mah, moal miskin, moal kalaparan, moal jalmi anu istiqomah maca surat waqiah sadinten sakali. Gitu kan setiap bumi. Al Imam Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Mantenanna teh dina riwayat hiji waktu tedaman. Dilongo ku Sayyidina Utsman bin Affan. Ya Imam bin Mas'ud.
pas dilongok ku Sayyidina Husain bin Affan ditaras ku Sayyidina Utsman teh naon nu karaos paduka sanate ayeuna kana jadi damang olah al-imam bin Mas'ud subhanallah ku sababnya kayakinanna teh kawas kitu emutanna teh masalah taat maksiat kumaha taatna kumaha ngajauhan maksiatna tatkala ditaras naon nu karaos sanate sama Sayyidina Utsman olah al-imam bin Mas'ud aduh dosa paduka sanate naon nu karaos dosa itu dina kaayaan teu damang nu karaos abdi teh nyeri waos bae lain nyeri awak lain naon nu karaos dosa sanate atuh palain naon paduka teh palain ampunan palain ampunan sanate atuh paduka kawas kieu kaayaan kan berbaring atuh di agole deureun kasur ripuh pisan teu damang atuh ku abdi bari dicanda ka dokter dokter anu nyebabkeun abdi teu damang na oge sareng bin Mas'ud dokter anu nyebabkeun abdi teu damang nya pangeran maksudna teh atuh anu nyebabkeun naon teh teu damang pangeran obatna ti mana ti pangeran atuh paduka teh hayang naon sateu bisi hayang anu ku kami hayang di ieu dikiriman teu sareng teh teu periogi abdi mah atau kanggo para putra paduka teu periogi abdi kesami sarate. Sababna kami mah sabada nampi jaminan ti jungjunan. Kami teu sieun. Diri kami oge keluarga kami, kami moal sieun keturunan kami, moal sieun kalaparan mah. Moal sieun kokoro moal, miskin moal, naon sababna jungjunan parantos ngadaukeun. Sing saja lama anu maca surat waqiah kulla yaumin lam tusibhu faqah moal ditimpa ku kamiskinan kalaparan kokoro moal anu dawam surat waqiah anu maca surat waqiah setiap wengi sabaraha sakali jamin tah moal miskin moal kalaparan amalkeun waqiah unggal wae unggal wae Yasin, Waqiah, lajeng naon deui? Tabarok, mulai tuntut ku urang teh ditutut, mulai teh ayeuna biasakeun maca Al-Qur'an. Minimal eta Yasin, Waqiah, Tabarok, jaminan Tabarok gagali jaminan Tabarok. Nu istiqomah maca surat Tabarok unggal wengi lebet ka jero kubur, bebas ta euy. Moal ditaros ku malaikat mungkar nakir moal. Petugas imigrasi ti alam dunia ke alam kubur mal naras semua teh. Mal ditaruh sama sekali mangga we sakohayang paduka ieu mah bebas gitu kan urang bebas pisan. Gitu kan mal aya ditaruh bebas pisan lebat. Ke alam kubur mal ditaruh ke malaikat mungkar nakir sama sekali mah. Mal kenging pertarosan man rebuka man nabiuka gitu kan. Anu dawam surat Tabarok unggal weng unggal weng. Tak orang teh mayunan bulan Ramadan cobi biasa kenti akhirna. Al Quran nutut biasa ken. Sanesa ukur malam Jumat. Tak cita-cita orang teh ngahatamkan Quran di bulan karena dinaungian Jumat. Orang teh gaduh ayeuna target bulan Ramadan ayeuna mah hoyong khatam Al-Qur'an teh sasasi teh 3 kali atau sasasi teh 2 kali atau sasasi teh sakali gitu kan minimal kedah gaduh target tong dugi ka tuli we jaminanna teh naon ngandalkeun surat kulhu 3 kali khatamna teh bae teu aya naon aya padilah kulhu maca kulhu sakali sakali akan maca seperti lu Al-Qur'an berarti lamun 3 kali Al-Qur'an atau era ngandalkeun eta terus dek ayeuna bulan Ramadan mah mulai nuntut ayeuna teh can gaduh Al-Qur'an coba Al-Qur'an sadiakeun di bumi tuntut urang teh Al-Qur'an enak dibaca mana ye gitu kan teu kumaha mulai biasakeun urang teh mulai biasakeun maca, mulai biasakeun ngadangu urang teh. Ayeuna atuh
sabaraha jam sakali mah setel tah YouTube dina Al-Qur'an dina HP. YouTube-na YouTube Al-Qur'an, mulai nuntut Al-Baqarah setel da aya dina YouTube teh atuh. Surat Baqarah setel simpen gitu kan. Cenah ka kuping ku urang, ku para putra urang. Bereskeun Al-Baqarah. Biasakeun tah kawas kitu. Supaya diri urang terbiasa ngupingkeunana. Kadang ayah jalan itu kawas kianya biasa maca tapi ngupingkan itu biasa. Mun maca sorangan mah, oh enak, seenak nangan tat kalau ngupingkan batur maca Al-Quran keheun. Oh dia gandeng, gitu kan? Oh, gitu kan? Mas ayah gandeng kawas kitu. Tadi biasa ke, tak biasa ke, maca biasa ke, ngupingkan biasa ke. Urang ke para putra urang ti mulai ayah. Didik orang tak moga-moga atuh kuwasilah ziarah kawaski anu padilana luar biasa. Orang cekat sarang wali, ngariung sarang wali luar biasa. Sanalah secara zahir mah asa teu aya nu beda, tapi secara batin tentu di sisi Allah berbeda. Suasana madhar anu nampak teh anu kaciri ku Allah teh beda. Nu kaciri teh lain urang na lain. Anu dipandang ku Allah teh waliina. Tatkala ayeuna contoh aya lampunya, tingali aya lampu jeung aya matahari. Tatkala ieu lampu jeung matahari sarua caang, lampu caang, matahari caang, tapi anu kaciri ku urang caang mana? Matahari atau lampuna? Anu nampak pasti cahaya matahari lah. Anu nampak pasti cahaya matahari. Kalalep cahaya lampu teh ku matahari. Nah caangan kene matahari. Urang tatkala ngariung jeung para wali apa dan nu kaciri teh lain urang we. Nu dipandang ku pangeran teh lain urang we, para wali. Padahal teh para wali. Tak jalmi nu ngariung jeung para wali Allah gitu kan ku pangeran teh moal dipandang dosana moal. Urang tatkala ngariung jeung para wali Allah nu dipandang teh ku para malaikat lain dosa urang we. Tak kajenting loba dosa, tatkala keur ngariung, nuju ngariung jeung wali mah teh. Kaciri ku malaikat teh da lain dosa urang we. Walina anu bersih. Tak urang ngariung jeung wali mah kaitu mah teh bersih cek malaikat mah. Kusabab nuju ngariung jeung barat wali, tatkala jauh jeung wali teh kitu kan kaciri deui pribadina. Gitu kan? Pribadina, anu kaciri teh pribadina. Gitu kan? Kumaha? Hayo coba we urang, coba. Orang tatkala keur ngariung jeung ulama. Sok. Gitu kan? Orang tatkala nuntut para ulama. Jadi naon? Jadi nu sok ngarencengan ulama anu kan nu ditinggali sahana. Ulama. Mangga gitu kan diaturanan kalebet tuangna ge ngahiji gitu kan. Coba geus misal we pribadi ayeuna mah jauh. Kira-kira kumaha? Udah ngariung jeung para wali Allah. Dipandang ku malaikat yang mau dosa urang, mah kaciri teh bersih. Subuhan teh sarua, tuangeun para wali. Rahmat-rahmat anu dipasihkeun ka para wali, gitu kan. Tuluy ayeuna kanyaah pertolongan gitu kan ketenangan dibasihkan ke para wali keluar weh tina daerah para wali pribadi nari anu nampak teh tak keur urang mah teu aya deui jalanna iwal ti nyeringkeun cing seuri kumpul jeung para wali cing seuri kumpul oh kan bisa gitu kan sanaos jauh di mata dekat di hati nya lamun tiasa ngaroskeun kawas kitu deukeut ka hati. Buktina ke tatkala jauh ti para wali, atina mah ka mana? Kitu kan. Emang urang tatkala tu teu ngariung jeung wali, ati urang emang ngahadirkeun wali kitu. Orang ingat sateh ayeuna ka pangeran gitu kan. Heuh tatkala deukeut jeung wali, ningan buktina keur jauh jeung wali mah ningan atina teh dunia deui. Kitu kan. Keur jauh ti wali mah atina teh jabatan
nyamakeun ati teh jauh tina kata-kata jauh di mata dekat di hati teh. Susah keur urang. Gitu kan. Paling enak mah kumaha yang geus saya langsung ngariung jeung para marawat. Sahabat Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala. Kantos curhat ka junjunan. Jadi asa junjunan. Ya Rasulullah, kami saat nanti lamun nuju sarang paduka mah teu ingat dunia. Kami teh ya Rasulullah. Abdi teh teu ingat dunia. Pokona mah 100% akhirat. Nantat kala kami uwi di paduka saurna teh euy. Dunia euy sareng sareng. Gitu kan. Sesal emot akhirat. Walana junjunannya Abu Bakar. Lamun aranjeun kabeh cenah euy. Jeung kami bisa ingat akhirat, atina hadir. Tuli di mana aranjeun kabeh bisa ngarasakeun perasaan tatkala jauh ti kami sarua jeung deukeut jeung kami. Saurna teh jauh di mata dekat di ati teh. Bisa kawas kitu la safahat kumul malaikat. Pasti para malaikat teh bakal sarawan euy ka anjeun. Di mana urang tatkala jauh ti para wali bisa sarua ketika orang deket jeung wali secara natural. Malaikat teh bakal salaman ka urang teh. Salaman. Jeung urang teh bakal salaman. Buktina oh, di antara urang, ayo aya nu salaman jeung para malaikat. Aya nu salaman euy ka malaikat Izrail, da lain disalaman eta mah lain. Disalaman sa teh hapunten bari nyambut nyawa gitu kan. Jadi sesalah kamu orang dengan nalkun jauh di mata dekat lah jauh lah kan sama komentar oh ada orang mah gitu kan senajan tuh hadir majus guru orang ati orang gitu kan ati orang ada dukun jemur orang sana orang tarahan jauh jami kawas orang hayang sesuai jeung pengakuan kawas gitu jauh sareng fakta nama jauh. Eta mengalir makom urang menjauh di mata dekat di hati mengalir makom. Eta makom kawasah al imam kutbul kabir al imam Ahmad Ar-Rifai radhiyallahu ta'ala anhu. Kawas mantenana jelas eta al imam Ahmad Ar-Rifai mantenana tatkala ziarah ka junjunan sareng para muridna disaksian ta ku para santrina. Di payudara makom junjunan langsung darita melebet ke makom junjunan. Al Imam Kutbul Kabir Ahmad Ar-Rifai mantenana nyarios di payudara makom junjunan. Fi halatil bu'di ruhi kuntu ursilha. Tugabbirul Allah anni fahyana ibati. Ya Rasulullah. Lamun nuju jauh di paduka. Ruh abdi ya Rasulullah. Ku abdi diutus. Ngahadap ka paduka ngahadap ka ieu tanah ka ieu tempat ieu ruh teh pengganti abdi nuju jauh ti junjunan teh ruhna tetep cakap sareng junjunan ziarah ka junjunan eta mana ras pangkat al-imam Kutbul Kabir Ahmad Ar-Rifa radhiyallahu lajeng mantelna nyari wasabada di payudara makam junjunan. Asbahi qad hadar. Ya Rasulullah. Ya rombongan. Rombongan ya parantos hadir sadayana. Pambut yaminaka ya Rasulullah. Abdi nyuhungkeun dilampaikeun pandangan paduka. Kaitu biha syafati supaya mulut abdi, lambai abdi tiasa kenging bagia nyium pandangan paduka. Harita nyarios kawas kitu kasaksianku sadaya muridna kasaksianku mata pandangan suci junjunan kaluar tina makomna kaluar pandangan suci junjunan kaluar tina makomna dicanda ku Imam Ahmad Ar-Rifai dicium pandangan junjunan disaksian ku sadaya Allah tak etak makom kawas kitu jauh di mata dekat nya eta ai makom kawas urang mau bisa ngandalkeun kitu.
tuli we unggal dinten teh dalilna teh keun bae nu penting ati keun bae nu penting ati gitu kan bari jeung deuhirna can pernah ngariung-riung aja ziarahan saya sibuk-sibukna dengan pantai di ziarahan kebun binatang di ziarahan tah saya sibuk-sibukna pasar gitu kan enggak pasar di ziarahan saya sibuk-sibukna tengah ngandelkeun ati perasaan ka pantai mah teu ngandelkeun ati keun bae jauh ti pantai nu penting ati deukeut ti pantai oh tah kawas kitu geugeuh teu bisa pokona mah kudu kajenteung melaan waktu kudu we kajenteung nu penting ngahadirkeun moal bahagia henteu ningan teu ari ka moal mah teu ngandelkeun jauh di mata dekat ti ati nah ari giringan ka ulama ka guru nu penting ati itu kan jauh di mata dekat wah urang lain makom eta lain lamun geukeuh urang ngandelkeun kawas kitu nepi ka iraha bae kitu we mah aya perubahan ka imamna mah aya karubahan tina akhlakna mah aya perubahan mah akhlakna mah aya perubahan kahirupan tohirna mah aya perubahan ti kawit rumah tanggana bisnisna usahana mah aya perubahan da unggal usik dalil teh naon jauh di mata dekat di hati gitu dan dina bahu gitu kan ka ulamaan ka guruan mah kitu teh dianalkeun mah bisa ta urang ta ka para wali Allah teh keukeuh kedah aya ziarah ka para ulama ulama Allah kedah aya ziarah bade di masa jumenengna di alam dunia ziarahan ku urang bade di masa wafatna oge ziarahan orang kekeh tu bisa mengenalkan mati, gitu kan? Tu bisa. Tak bukti nak orang kajungjunan kekeh, cekap orang tu, gitu kan? Kena ayah rasa orang tu, hayang ziarah kajungjunan langsung ke Madinah. Atau moga-moga ia teh purung jantan cabang para wali Allah cabang, tina sumber najungjunan. Atau keseringan orang ziarah ke cabang, moga-moga sing dudugikeun ka asalna. Gitu kan sering ziarah ka para wali Allah sing janten sebab urang teh ku Allah dipangparina anugerah tiasa ziarah langsung ka junjungan janten asal para wali Allah sing dipangparina rezekina sing lancar usahana sing lancar gitu oke sing dipangparina panjang umur sing dipangparina kakiatan dugi ka sadayana tiasa ngariung deui di paireun makom jungjunan kemah ngariungna gitu kan moga-moga sing tiasa ngariungna langsung di paireun makom jungjunan di Madinah kita badan kita tiasa sering ngelaksanakeun amal haji oge umrah amin ya Allah rabbal alamin bi izin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi sirril Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin alhamdulillah summa alhamdulillah iya teh ke bulan Ramadan lepet kaping saurangnya iya nya kalau satu ke opat engke kalau Ramadan iya kalau Ramadan nya ari peribadas mah tetap bade gitu kan. Oke sejangan-jangan ke para jamaah sanaos Ramadan tetep bade ngan meureun sabada tarawih bade sabada tarawih atau tarawihan di dieu nya tarawihan di dieu nya mangga eta mah nya sabada tarawih nu bade tarawihan di dieu mangga gitu kan teh insyaallah meureun anu engke mah malam Sabtu dina sasi Ramadan mah peribadas bade tarawih di dieu insyaallah gitu kan tangke para jamaah bade tarawih di tempat masing-masing mangga gitu kan tangke mah orang kawitana di dieu. Di dieu lah. Ajang ka mana? Ka Bojong nembe ka Mahmu. Jadi supaya enak kan di mati asa tarawih lah di dieu. 22 April. Nya. Nya. Ari ieu na Ramadona. Ramadona pami mincak dina pami mincak dina Ahad. Heeh. Kaping 20. 20 kan kayak biasa sanes najlo kodarnya sanes saya tuh. Heeh. Di 18 Jumaah 18. Sabtu. Dua hiji. Pamincak di Jumaah.
gitu. Nah, insya Allahnya jadi itu aya libur lah. Ari paniatan peribadas mah ziarah malam Sabtu ka opat teh niatna mah dugi ka ngantunkeun wae ieu mah, kitu kan. Ieu mah rutinan urang dugi ka ngantunkeunana. Ieu mah teu aya liburna, kitu kan. Moga-moga we sing tiasa istiqomah salayana. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Alhamdulillah. Tah sagitunya ziarah urang dina wengi ayeuna. Moga-moga sadaya hajat sing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Sagituna kata di peribadi. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Urang. Iya, wadah.